Warning, jangan di skip biar tidak gagal paham. Kenalan deh, nyari mimpinya. Ente masuk. Di samping. Kada kalah getek itu modelan hese deh. Surya anak gede. Gerak headset aku enggak. Ampun tinggi maneh madem ke wan bejere naon gitu. Awet tadi gayem. Duanya. Getek. Hari dua labatan ini-ininya. Mun getek wae kan di candrakna di pijitna tina fungsi hungkul. Tina fungsi Karena abi mah kapungkur di barang lengok kene ge pagawean diurut kan. Ora tama kan tarang. Muda ieu. Iya teh da ngajungjungkeun si mama teh hoyong ugah cenah hoyong calik cenah. Cing teh ti ulah-ulah uli sanes ugah ieu hoyong karuhur sarurkeun gitu. Nganggo kain diseret si mama pak cungkeuleng si ieu teh si mama nana teh ai cek abi teh teh mama teh anjing ugah tudang teh teh abi meureun teh potong teh dengan abi ya teh sing getek. Ini teh bakal lagunya. TikTok musik nih. Ya ieu mah da bangsa peupeur mah da katingali. Ieu mah sanes peupeur ieu mah tina ngajepret gitu tah mun istilah teh mah keur keram ya teh. eta si dede Nya. sudah nusuk dikejet-kejet kieu cek eta dede mah Nya ulah ngajepret ya teh urat. kau teh bare teh bisa Ulah. lupa keur di ene mama ene mani ngarial dabit di saya kerang kakejetkeun teh kahajam ini teh ini keram teh mani urang gedantara teh budak teh balik terus Nah, kamari keur di Ciamis keur di eta pas kram ku aa kalah digabrug geuning emang abi pagawean tapi keram perut keram perut Merangkal ya, Mak. apa begitu sama keram perut aduh ieu kentok geuning angin pengen ngebagal. Perutna teh ngabagal. keram perut eta pagawean eta keram perut Mandi urang mah kali kiban modelnya. Heeh. kali kiban mah benten Cek bahasa. benten kali kiban mah eta mah ada keram mah belegedeg begegeg gitu Merengka. sepertos ngebitis Berasnya ya teh. teh upami ucana kieu teh kacida nyerina Amit. upami kieu teh nyerina kacida nyerina abi sok ari eta wa geuning sok aya kalana napas teh eungap asal nyelap kumaha geuning dicanak nang kuban salah kalau beki eungap nang karakarianeun Termasuk gitu mah kena urat walikat. Buka faktor kena lambung, luka sanes nu penting nu kitu mah tina saluran urat walikat kan karena pernapasan nyambungnya nyalurna. mani asa ditoto bugi kana ieu geuning kana Angin. ngomong teh kana ieu teh mani adu asa ditoto bugi kana mani bareng kieu Ah, lamun cek batur mah nu disebut keselap nyawa gitu. keselap nyawa Keselap nyawa. Padahal mah ya nyawa nyelap. kita sih wow Awa. Nanya. Bagus ya, Bang. belinya. Mun sajen mah ya teh sok ngoprekan teh kana nu kieu tah. Nu sajen. Udah karena bangsa kabel sok memberi kabel Tah eta mah kena teh elektronik gitu karena mah. lampu. Tah sprite nu dina kantong eta. Tah sprite nu warna coklat. Nyatu ngorenyen. jamu emang ngerti cara jamu Sanes icalan anu di Parios anu di Pasihan.
batur mah bade Malaysia gitu di pasihan. Anu penting di pasihan landongna di jamu di pasihan coba Ada abi pasihan mah. pasihan Seueur sani. kan Teh seueur sani. suur sawarageunana we teh Saku wawa. kapan mah landongna alami Yang tuh geuning geus kapenak dari geungeureuhkeun. Kana eta ayeuna mah. Ih naon eta? Ieu ta eok. Ih, satnya Simpen. Halo cenah. Halo. Sok, halo. oke tanana mah. Oke tanana mah moal naon ieu? Coba sabelah itu na. Yo, nabi masuk kieu keluar. Kami buat puas bukan saum teh. Di tahun 5 teh tos mecehan. Pikeunana isi kina wungkul Oh. kana mangkok. nya Banyurkeun ku eta masuk ka kamar pas ieu nyanak lo ieun garpu. Keluarga ku garpu ku sendok. Udah kasih yuk orang narik ku senok mah. Itu, nok ieu mah dah naon sautik. Pahit ini mah berarti mah. jeung pun wajib pretna yung kuat Tas coba tian ini si Chan Chan itu ngarasanya. Haraosan tadi sabaraha si Pigiung? Naon eta? Kak. Siap. Saha? Waduh. Naon cenah? Sudah di sana. Ieu. Apa tah? Udah digeunggeureun sih. Ada betok-betok berapa? Kayaknya ya. Dekat tindak. Mulai penting guru sukan nih. Guru bulan. heeh Het nyet yuk ah. Sok mending ge eta we. kana patuangan betah patuangan betah Iya sok eta. betah Hmm. orang sumputkeun gitu meh dikacirian gitu Nah, tadi kan. Karena pun samping dari itu. Tadi gampang. Muara kayak mau mulai dengan mana? Saulah karena mikrofon. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Iya, kumaha makan gula hiji. Cik Cep, eling geura astagfirullah, Dek. tuh mamah onaman itu mamahna mamah onaman lambungan teh alus ieu mah aya kenging teh lambungan Da ya abi mah Ay, sama ieu tos di kapung teh abi teh lambung. Eta kantos dirawat teh lambung. lambung Menuju Ah, kelas betul. 4. Ari abi mah sanes dirawat deui. Dicolok tina ieu tina baham. nya Ieu keun dikeluarkeun tina ti dieu ti pengker. Di ku ieu di haram. Di gurah. Di kurang Di gurah. Di gurah kan? Kan? Ieu tina ieu ti lebet dicalawakeun. Nganggo ieu nganggo Salatnya. nganggo alat ieu colok ti dieu lebet ka dieu kada apa. Eta kumaha mangkat sorangan eta. teh karina teh ingan tenang geus ka sorang ya geus ka sorang Jadi, kudu Upami di hati-hati dieu mah ya, cenah upami di dieu di rumah sakit ieu Artos kana 25 jutaan eta teh bayarna teh. cocok tahan tuh Upami bayar kan abi mah gratis. Jadi itu. Dah setengah jam lah hanya ke eling mah dari bius. Setengah jam. Jadi itu operasinya, Mak. Udah operasi nak kitu. Jadi belai. Udah dibelet, jadi dilebetkeun tina baham. Kadieu kana Ari zaman ayeuna bangsa dahareun karataan mau bangsa usia kararieu nya. Kan bangsa lada anu karitu. Ai lada mah ceuk abi mah henteu jadi masalah. Abi mah upami Iya, dagang sebelah. Oh, bener dong. upami ieu, upami henteu nuang lada, abi repot.
Upami teu ruang lada. Kayak ari bangsa nu kari mah lumpatan teh model lada tina. Tidak. Ari sih lada tina cengeng Kan masih lambung. teu masalah. Karena lambung. Pedes. gini. Pedes nu kacida mah tapi maka rasa ku abi mah. Disebut teu masalah setep pada teu kacida. Tekar sarita. We meureun teu kawas kan ari. Aida mah meureun di Ini kan bakal. Tapi ya karaos ku abi, nya karaos ku abi upami teu ruang lada abi Ini repot. kan bakal kieu. Nyeri patuangan teh. Kieu ieu Ya tapi anak kan ya teh. Tapi ini bagel. Kok bisa? Parawan geuna ayeuna mah. mantak sok aduh head oke meureunnya. Oh, jadi lamun rek head ya teh sok sumilangeun ya. Sanes sumilang deui kosok adu Eta mah sok teh. 3 minggu memehna. Ya. Jadi nggak bagel karena ti anak-anak ge. Teu kiat eta mah teu kiat tarakhir kiat sakola tara ka mana. Ulah ceurik atuh ya. Sat awas. Kita kan di lemesan, di lisan. Kita ku aya disebut sumilangeun geunan, naon disebut sumilangeun nya lamun rek men. Nyeri head. Jadi si rahim teh nya kantong rahim berikut kana mulut rahim teh ngabagel. Berarti seperti abi eta mah pas jeung abi. ngabagel. Abi Eta eta tar sumilang deui. Tiker lengo oge bentar. bisa minggueun deui teh tos Sah. muriang. Panah Tetep kan udah diheraskan. Udah diheraskan. 80% berpengaruh sama konsumsi. Nah, Geura dek dicumpalan. yang peda sok aya nu nyaritakeun nya nu ngobrolkeun anu sok sumilangeun mah. Jadi bisa disebut hese budak teu. Teu ari sih. Malahan mah cenah geuna anu sumilangeun, malah mun di sumilangeun diungkilkeun cenah geuna nih. Babari. Pantesan abi mun upami tas ieu tas cepeng-cepeng ka tukang teh ieu kacida nyerina deui. Satnya rilis kan? Oke. Sat. Aduh enak ya, Dek. Sat. Oke, enak nama ieu tas. Kayak asa ngemplong hampang. Sok aja ujung. Rokaya ning zaman ayeuna kalau disebut ngabudayana turun bro turun usus mun awet turun pi anakan budak pemuda ge budak parawan lambung teh ngabudaya zaman ayeuna mah. Ieu teh sabaraha tahun deh ayeuna? 15. Kan 15 kan 15. Saatnya Jalan we. yang salah lilis kan sakiranya. Tuh. Nah. Ya lamun mun geus keur keluar men mah di kieu teh ngabeureusep ya teh. Beresep Beresep kawasan nu di ditu. Asa eta Keluar. ngalih di eta mah ih. Allah Akbar. Eta samutut deui wae. Lah ilah geura neng anak maneh dikasihna eling neng. Tadi saya tidak eling. Kasihna eling anak maneh. Saatnya kali dorongnya ya anak kali Ini lagi mah pengacakan mah ulah dietang. Ulah kita sih mah teh ngasa. Aja kamu isan, Kan jogokkeun ka dieu keun. Tah. Sama di sini aja gitu. ya. Soalnya nu soalnya disangkeun peuleungeun tengah dorong eta teh peuleungeun ieu ku ieu. Tah. Tah cing ulah seuri. Tah nah. Nah, opahan baby. Awasnya. Kamu. Kamu ini. Umur mana ini? Tah, emang ini itu sing. Sing tuh. Ini lagi tiduran. Sok lepengkeun. Aan kecil mah. Dan, Kenapa? dan, Mah bebagian masuk angin. dan. Oh, gitu mah. Bagian kena angin mah dak lain diurut bagian hewatan. Atau bang ada rujak hijit. Pun kadieu. Ada. Karep ah. Cicing di imah. Eta teh tina da geuning sok aya we nu cangkeng keluhanana teh. Ngalamun keluhan bangsa cangkeng, bari itu bokong, eta mah lintin asup angin. Si gara acep, ieu cunin ieu teh aku. Ini teh nyari cangkeng we.
Lucu, bợ kasih sayang. Ini nyariin bợ ini. Weng seup. Ah, usah bahaya. Nyata di pusat. Mana Aa? Kayak mangis sekarang sama ya Dede. Kali kali. Bapak mah ari keur nyari we takara yang pencetan ari keur cager mah da sok sangat tuh satu. Sok. Belan. Ih. Ada mana di emang itu. Ampun tinggal wajah gua yang pada rudat ya anak budak siu main hiji. Betkeun gitu. Hoyong ai. Lapar. Ya iya. Iya kan. Kali berenteng ngeruntu. Si jenuh putih gogoro kan. Wah, Ayam ini muda coklat ah. jenuh. Tahun ini sudah kami tahun. Maka poe naon ka itu ramisa poe hayam milu ka itu. Enta ai cari ko akan mangan rumah ayo. Maka jadi antarkan jung ko akhirnya kedatangan gua nahan cari. Pak, Orang tadi Ya aku dia penting Luar dia dari kata-